A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Masih berkaitan sifat-sifat orang-orang yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat An-Nisa ayat 38. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang utifa 'alal ladzina qablahu, yunfiquna, menginfakkan mereka, amwalahum, akan harta-harta mereka, ria'an nasi, karena ingin dilihat oleh manusia, mura'ina lahum, halnya orang-orang yang riya, lahum, kepada mereka manusia, wala yu'minuna, dan tidak beriman mereka, billahi, kepada Allah, wala bil yaumil akhiri, dan tidak beriman kepada hari akhir. Wa may yakuni syaitanu lahu qarinan fasa'a qarina. Wa man, dan siapa orang, yakun, yang ada, syaitanu, syaitan, lahu, bagi itu orang, qarinan, adalah yang menjadi teman, sahiban, yakni yang menjadi teman, ya'malu, mengerjakan orang tersebut, bi amrihi, akan perintah syaitan, kahaulai, seperti mereka orang-orang yang kikir, orang-orang yang memerintahkan orang lain untuk kikir, orang-orang yang menyembunyikan ilmunya, orang-orang yang menginfakkan hartanya karena riya, dan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah dan kepada hari akhir. Fasa'a, maka sangat jelek sekali itu setan, bisa, yani jelek sekali itu setan, apanya, qarinan, yang menjadi teman, huwa, bahwa itu setan. Allah Subhanahu wa taala menjelaskan orang-orang yang dibenci oleh Allah, orang-orang yang dimurkai oleh Allah. Jadi orang itu ada yang diridhoi, ada yang dimurkai, terserah. Erek milih nu mana pe kumaha dinya. Erek jadi jelema anu dipikanya ku Gusti, dipika ridho ku Gusti, atanapi jadi jelema anu dipika bendu ku Gusti Allah. Sudah ada tempatnya orang, untuk orang yang dimurkai dan untuk orang yang diridhoi. Tinggal orang milih rek nu mana pek kumadinya. Ngan milihna kudu ayeuna. Lamun hayang jadi jelema nu dipika ridho ku Allah, ti ayeuna milihna. Ya, ngan kade ulah jadi jelema anu hoyong dipika bendu ku Gusti Allah. Jangan jadi orang yang dimurkai. Harus menjadi orang yang diridhoi. Allah memberikan sifat. Mana sifat orang-orang yang dimurkai oleh Allah? Yang pertama, mukhtalan. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Siapa si mukhtal? Mutakabbiran, orang yang sombong. Itu orang yang dibenci oleh Allah, tidak diridhoi oleh Allah. Ya, jangan sampai kita menjadi orang yang sombong. Jangan, Allah enggak ridho. Hina orang sombong itu, enggak ada kemuliaannya. Di hadapan Allah hina, di hadapan manusia hina. Siapa yang senang sama orang sombong? Enggak ada.
urang nu jadi pamajikan boga salaki gumede teu tereseupeun komo Gusti Allah. Bersihkan hati kita dari sifat jangan ada sombong. Ya, bahaya sifat sombong ini. Dikatakan oleh di dalam sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaqulullahu ta'ala al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari, bahwa kesombongan adalah selendangku dan keagungan adalah sarungku. Faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi jahannama wala ubali. Siapa orang yang merebut kepadaku akan satu dari itu dua sifat, yaitu kesombongan dan keagungan, aku lemparkan orang tersebut di dalam api neraka jahanam dan aku tidak peduli. Saha wae rek pangkatna naon wae, rek turunana saha wae, mun gumade ku Allah dialungkeun ka neraka. Rek ahli ibadah komo lain ahli ibadah. Andai kata aya julma ahli ibadah, ahlina ibadah naga teh ngan gumade ku Allah dialungkeun ka jahanam. Komo nu kedul ibadah gumade. Andai kata ada orang yang ahli ibadah pun, andai kata dia sombong, Allah murka, Allah tidak ridha, dan Allah tidak terima ibadahnya. Kenapa? Karena ada sifat sombong. Ini sifat sombong harus dihilangkan, diobati oleh kita. Ya. Siapa orang yang merebut satu dari itu dua sifat, yaitu kesombongan dan keagunganku, aku lempar orang tersebut di dalam api neraka jahanam. Wala ubali, aku enggak peduli. Rek turunan saha, rek pangkatna kumaha, rek ibadahna model kumaha, rek ilmuna luhur, lamun gumade Allah terido. Na'udzubillah min. Jadi ini yang harus kita perhatikan, hati kita kontrol, bisi aya gumede. Apa itu sombong? Al-kibru batarul haq. Kata Rasulullah SAW, al-kibru batarul haq. Kesombongan itu adalah menolak akan kebenaran. Embung narima nasehat. Lamun diomean embung. Ya, di bejaan tenari. Hirupna kumaha kuring. Ya eta gumede teh. Ya, batarul haq, menolak akan kebenaran. Di bejaan eta ulah kitu, amaneh ge can bener. Kakak kitu ngajawab teh. Maneh ge can bener, maneh ge can soleh, nguruskeun batur. Wah eta. Nu kitu eta teh aya sifat gumede. Wa ghamtun nas, tanda orang yang sombong itu kerjaannya menghina manusia. Ngahina batur, ngarendahkeun batur, itu ngagogoreng batur. Eta teh jelema ngabogaan sifat gumede. Ancaman dari Allah, siapa orang yang merebutku atas satu dari dua sifat tersebut, yaitu sombong dan keagungan, aku lemparkan orang tersebut ke dalam api neraka jahanam dan aku tidak peduli. Na'udzubillah min. Nah, ini yang pertama, di antaranya orang yang dimurkai oleh Allah adalah orang yang sombong. Jadi dalam hati kita jangan ada, di dalam hati kita punya rasa kita orang yang baik, orang yang mulia, jangan. Meskipun kita kata orang lain kita orang baik, tetap jangan diaku oleh kita, ya. Tong diaku ku urang, sanajan urang ceuk batur jelema soleh, jelema bager, tong diaku ku urang. Tong boga rasa diri urang jadi jelema mulia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan
Wa ma tawadhu'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Tidaklah menambah Allah kepada seorang hamba dengan maaf, hidupnya dia itu menjadi hidupnya pemaaf atas kesalahan orang lain terhadap dirinya. Gawean tengah hampura we ka batur. Batur boga salah hampura kadiri manehna. Ya. Urusan pribadi manehna. Melainkan Allah menambah izzan, kemuliaan, tambah mulia ya. Orang yang selalu memaafkan kesalahan orang lain kepada dirinya pribadi, dia selalu mendapatkan tambah mulia, Masya Allah. Wa ma tawadhu ahadun lillah, dan tidaklah rendah hati seseorang lillah karena Allah, dia rendah hatinya karena Allah, illa rafa'ahu Allah, melainkan Allah mengangkat derajatnya orang tersebut, terus naik derajat menjadi kekasih Allah. Ya, orang-orang yang tawadhu mereka diangkat derajatnya menjadi kekasih, dipikanya aku Allah, dipika ridha ku Allah. Jalma-jalma anu tawadhu. Itu salah satunya, ya. Salah satu keuntungan sifat tawadhu. Kemudian yang kedua, fakhuran, adalah sifat yang tercela, yang sangat dimurkai oleh Allah. Allah tidak ridha, Allah tidak senang, Allah tidak mencintai orang yang fakhuran. Fakhur anu bangga diri, berbangga diri dengan ibadahnya, dengan amal baiknya. Agul, ya. Fakhuran 'alan nas bima utiya. Dia berbangga diri, adigung, ya, boga rasa agung. Ini penyakit-penyakit hati yang harus kita obati, yang tidak dicintai, yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mana lagi sifatnya yang tidak dicintai oleh Allah? Alladzina yabkhalun, orang-orang yang mempunyai sifat kikir. Kikir itu, sifat kikir tidak dicintai oleh Allah. Orang kalau dia miara sifat kikir, dia tidak dicintai oleh Allah. Silakan rek koret pe kumadinya ngan Allah moal mikaresep. Allah terido kajel manu korek. Ya, harus diobati itu penyakit kikir, ya. Harus diobati. Sehingga di dalam hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijelaskan, yaqulu qailukum asy-syahih a'dzar minadh-dhalim. Berkata orang yang berkata dari kalian, sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu qailukum, berkata orang yang berkata dari kalian, asy-syahih a'dzar minadh-dhalim. Orang yang sangat kikir, ya, dia lebih a'dzar minadh-dhalim daripada orang yang zalim. Lebih udzur, lebih dimaafkan, lebih diudurkan daripada orang zalim. Wa ayyu dzulmin adzlamu 'indallah minasyuh. Dan kedzaliman mana yang lebih zalim di sisi Allah daripada penyakit sifat kikir yang sangat. Jadi syuh itu bukan itu, syuh itu lebih dari kena bukhul. Kalau bukhul itu dia kikir kepada orang lain. Kalau syuh itu orang lain berbuat baik kepada orang dia larang, itu syuh. Lain kudu nama kan peperihun urang teu bisa merek, batur merek teh kudu atoh, ieu mah lain. Ka batu teh nitah koret. Gitu. Eta syuh. Bakatin ku koret pisan, ka batur ge nitah koret. Halafallahu ta'ala bi'izzatihi wa 'azamatihi wa jalalihi.
halafa telah sumpah Allah Ta'ala bi'izzatihi dengan kemuliaan Allah, wa azamati dan keagungan Allah, wa jalali dan keagungan Allah. Apa sumpahnya? La yadkhulul jannata syahihun wala bakhilun. Tidak akan masuk ke dalam surga Allah syahihun, orang yang sangat kikir, wala bakhilun, dan tidak akan masuk ke dalam surga orang yang kikir. Allah gesumpah. Mau bisa langsung asup ka sawarga. Jelma nu boga panyakit koret mah. Mangga milih. Abdi mah buya bade mertahatkeun koret mangga. Wiosok we. Hakan ta koret teh. Lebok koretna tah. Bawa paeh koretna. Ngan Allah gesumpah. Allah parantos sumpah. Apa sumpah Allah? La yadkhulul jannata syahihun wala bakhil. Rek urang andai kata ahli ibadah koret mau bisa asup ke sawarga. Komo geus kedua ibadah kopet deui. Andai kata ada orang ahli ibadah, rajin ibadahnya, tapi dia punya sifat Allah sudah sumpah tidak bisa masuk surga orang yang kikir. Naudzubillah min. Komo anu kedul ibadah tuluy koret. Bahkan andai kata ahli ilmu, wah ilmunya Masya Allah luar biasa, tapi koret. Mah tulus asup ka surgana, hese asup ka surgana. Jelma anu ngukut koret, silahkan. Laha makasabat wa alaiha maktasabat, silahkan. Sudah jelas kok, jalan surga sudah jelas, jalan neraka sudah jelas. Silahkan mau milih mana, spek pilih. Laha makasabat, urang nyeun hade keur urang lain keur batur. Bageurna keur urang berehan keur urang tawadhu keur urang. Kitu deui urang gumede bahayana keur saha? Keur urang koret bahayana keur saha? Kumadinya. Pilih kelir acak. Ayeuna paralilih kumadinya nya. Terus diuningakeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, asyuh wal iman la yajtami'ani fi qalbi 'abdin. Asyuh wal iman la yajtami'ani fi qalbi 'abdin. Bahwa penyakit kikir yang sangat dan keimanan tidak mungkin berkumpul keduanya pada hati seorang hamba. Pasti rusak imanna. Pasti rusak geus. Jelma boga iman tuluy koret geus we bakal ruksak imanna, kadituna dihariwangkeun leupas imanna. Kusabab ayana penyakit kok ini bahaya. Geus mah koret tuluy nitah batur kok. Komo deui eta mah leuwih-leuwih pisan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, as-sakhiyul jahul ahabbu ila Allah minal 'abidil bakhil. As-sakhiyul jahul, bahwa orang yang dermawan. Al-jahul, yang bodoh. Ngan si eta mah berehan nyaahan ka batur. Ya, nyaahan ka batur, berehan ka batur, daek tutulung ka batur. Tapi jahul. Ngarti kana agamana kurang gitu. Tapi hatena moga-bogaan sifat sakhawah. Berehan hatena, nyaahan pinuh ku nyaah, pinuh ku berehan manahna. Saur jungjunan jalma anu berehan, orang yang dermawan, al jahul, lain jahil deui ieu mah jahul, pohara bodona. Ngan bodona si eta mah lamun diomean teh narima, dinasihatan narima gitu. Bodona teh ieu mah jahul, jalma anu berehan, anu jahul, anu pohara bodoh. Saur jungjunan ahabbu ilallah, lebih dicintai oleh Allah minal abidil bakhil, daripada ahli ibadah yang kikir. Ahli ibadah siapa? Tara tinggalun berjamaah, tara tinggalun tahajud, tara tinggalun duha, ngan kopetna naker. Kopetna, aduh siapa bah? Kopetna teh naker bisa kopetna teh, papaehan wae. Nya memeh paeh teh geus papaehan. Papaehan we hirupna teh.
Nu kitu jelema nu tukang ibadah nu koret dibandingkeun jelema anu berehan bodoh masih keneh dipika cinta jelema nu berehan tibatan anu ahli ibadah tapi kok ada keistimewaan sifat berehan komo tibatan nya keduanya koret ya mah aya jelema ahli ibadah tapi kok koret geus eueuh hargaan di muka Allah teu aya nilai kamuliaan eta jelema di muka Allah gara-gara ngabogaan sifat koret. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda khoslatani la tajtami'ani fi mu'minin al-bukhlu wa su'ul khuluq. Ada dua perkara tidak akan kumpul keduanya pada orang mukmin. Orang mukmin itu enggak punya sifat dua perkara ini. Apa? Dua perkara ini yang tidak akan ada, tidak akan kumpul pada diri orang mukmin. Yang pertama al-bukhlu, sifat kikir. Yang kedua wasu'ul khuluq, jeleknya akhlak. Itu bukan kelakuan orang mukmin. Yang ketiga adalah apa? Kikir. Yang keempat wa yaktumuna ma atahumullah min fadlih, menyembunyikan akan karunia Allah yakni ilmu dan harta. Teu daek ngawuruk, bari mampu, bari batur hayang diwurukan. Kade nu baroga ilmu teh. Nu baroga ilmu wajib nyebarkeun ilmu loba. Masih banyak masyarakat yang tidak mengerti agama. Harus disebarkan itu ilmu, jangan disembunyikan. Buya da abdi mah can soleh, sarua we buya ge can soleh. Rek ngadaguan soleh merek iraha atuh. Sebarkeun ilmu, di mana urang aya batur nu butuh ka urang ilmu, manehna teh hayang ngaji, hayang bisa maca Quran, hayang nyaho nya syarat sah salat, babudu sagala. Urang wajib lamun urang apal, wajib merek eta jelema. Wajib ngemikeun ka eta jelema eta ilmu. Lamun teu tah kaasup jelema-jelema anu dipikeun ku Allah. Katimul ilmi mal'un. Orang yang menyembunyikan ilmu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kade. Jadi urang geus apal batur teu apal, sok ajarkeun samampu urang nu bisa urang. Ya, nu urang apal ajarkeun ka nu teu apal. Ulah da abdi mah teu acan pantes, anu pantes atuh lamun nyaritakeun bab pantes mah, ya. Ieu mah urang diajar we, ya. Nah, orang-orang yang tidak diridhai oleh Allah, yang tidak dicintai oleh Allah, di antaranya orang-orang yang menyembunyikan atas karunia Allah, di antaranya ilmu dan harta. Kadenya nu baroga ilmu, ustad-ustad, ajengan-ajengan wayahna urukannya. Urukan masyarakat cenah apal mana nu haram, mana nu wajib, mana nu halal, mana nu awon, mana nu leres, udah diwartosan. Ulah diararan teu bararodo. Wa atadna lil kafirina adzaban muhina, aku siapkan untuk orang-orang kafir siksaan yang menghinakan. Di antaranya lagi orang-orang yang tidak dicintai oleh Allah, yakni orang-orang yang dimurkai, walladzina yunfiquna amwalahum ria'an nas. Orang-orang yang menginfakkan hartanya karena ria, bukan karena Allah. Ingin dilihat oleh manusia, ingin dinilai oleh manusia. Nah si eta meni kuring teu dituliskeun, kuring teh geus nyumbang. Meni teu diumumkeun. Itu minangkana kan ya, kade. Sing lillahi ta'ala, urang dina infak teh sing lillahi ta'ala, sing karena Allah. Matak di antarana ulama parantos nguningakeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos nguningakeun cara infak supaya urang lillah nyaeta sedekah sir. Sedekah nu dipaparin teu uninga kanu maparin. Urang sedekah ti saha ieu? Ti hamba Allah gitu. Diajar gitu, diajar. Pan kahayangna mah diurang gitu disebutkeun teh. Hah? Ti saha ieu? Ti hamba saha we hamba Allah mah bisa urang bisa batur. Maksudna naon? Ngajaga tina datangna panyakit ria. Model kelas-kelas urang mah kaum du'afa. Kaum naon? Jelema-jelema nu lemah iman urang teh.
Dhaif teh lemah. Tah kaum doa apa mah wayahna sing minang sedekah samar. Anu dipaparin teu uninga kanu maparin. Tah itu masyaallah. Leuwih ngajaga tina kasumpingan panyakit ria. Sabab Allah teu narima amal ibadah di mana ria. Kajeun daek infak ria na naker eta mah. Ya, ria na teh. Nah, kadeknya jaga ku urang sadayana dina infak usahakeun sing karena Allah. Wa man wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir jeung jalma-jalma anu teu iman ka Allah jeung kana poe akhir. Nah, itu diantara orang-orang yang dimurkai oleh Allah. Kadeknya kontrol bisi aya di urang tah panyakit teh nu bieu gumede, adigung, koret. Dulu ini tah batur koret nyumputkeun kana karunia Allah dulu ria dina infakna. Kadek bisi aya dina ati urang ti ayeuna landongan. Dari sekarang perbaiki niat kita ya di dalam infak ya, usahakan jangan ria, usahakan karena Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah jaga hati kita semua, Allah bersihkan hati kita semua dari segala dosa-dosa hati, dosa-dosa zahir. Allah jaga semuanya dari segala kemaksiatan zahiran wa batinan. Allah jadikan kita semua menjadi hamba-hamba pilihan Allah, menjadi hamba-hamba yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilal marji wal ma'ab.